kenapa? Alhamdulillah, kumaha bisa geur di. Alhamdulillah seru euy. Teh teh rek bisi mana kana wae euy. Gawe euy, ku euy. Bae mane. Panjang demi masa depan urang teh, teh hayang pan. Mane jomblo keneh wae. Heeh, kumaha nya? Aing euy. Tapi euy bubuk teh teh mah dibakal sampe kelam tolong gitu euy. Cerak, cerak. Yuk itu tempat manyaannya si Cilot. Bar! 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 Cilot! Punten! Bar! Sampurasun! Lor! Cilor, cilor, abah ngerti mah? Cilor, cilor. Kela, bener gitu. Tiaran abah ya. Senang ulin, kela. Cik, ulin, ayah hela tamu kadang. Sahaya, abi mimit lor. Ya tau kawin. Cilor, cilor, abah. Ampun, cik. Yuk, beli, beli, beli. Bener gitu. Aduh, ayah naon cu, kadia teh maksud tujuannya cu. Iya lor, ey. Cilor, cilor, abah. Oh, ya maaf, bah, maaf. Iya, pak, abis saya kahayang, teh. Kela, kela, kela. Apalah yang permasalahan maneh macu? Wih, gampang nuk ya macu. Waduh, bagus pak. Gila. Tujuan naon teh kadia tadi teh? Pan tadi cek abah terus terang, cek naik kadia naon. Tadi masa pintas, bisikan nungkun. Kamu jelaskan cuk. Masa kieu bah ditanya, abi teh kan mau jadi dokter anak hese, cik atuh bah, rada-rada aya kumaha carana yang bisa menang jadi anu alus lah. Oh, karena wewe. Oh, eta. Gampang cu eta mah. Kaheula cu urang dibuka heula aurana nya. Oh, mana ngabar. Ah, poe kita aura teh jauheun ka wewe mah cu. Aduh. Urang dicerahkeun cu nya. Getek bah. Cicing atuh. Mana mana mana. Ayo ning hayang menang jodoh tapi kela. Kehela kehela ayo nepo bawa syaratna teh syaratna nu kumaha bah tahan udah dina pesta keluarga aya ge kopi bah oh geus kajian kopi ge sabtu na anu baru dak bah mahnya heh sia mah hayang ka awewe pedit pisan atuh oh bener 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 kita nu baru dak bah kieu lah demi ieu demi cinta tah hijine hijine na pesta hijine di keluarga astaga bae bisa apalun kitu tah tah lamun kieu mah tereh menang awewe na kalau Alhamdulillah lah. Dijampe heula ku abahnya. Mun mana lah. Sok. Di gunung nati kalir nati kidul nati wetana, pati panah ku rasa-rasa panah ku cinta, pangulungankeun. Sangaran teh. Mimit bah. Hah? Mamed. Mimit bah. Momod. Mimit. Oh. Sok. Mimit kanjut rayut cingnya kana kacang sing deudeuh kana kanjut, teu kawelas teu kaasih asih sia kabeh awaking. Bah. Tah, beunang cicing heula di dieu teh. Mangga bah. Kehela cu itu aya syaratna selanjutna cu naon bah kersa nyam batu alik nya kersa bah demi cinta mah bah mah oblog teh rukun teh sugan lieur imah lobasan syaratna aya syarat selanjutna deui cu naon di bah ieu mah syarat nu utama mun naon bah sok kersa tapi kersa sok wae demi cinta mah bah rela ieu gas tak iya cu iya nu utama nu ngailkeun aura teh nu ngaluskeun aura teh cu helm mohon sok anggo cu tingali heula aura na ah ih baru make helmna tuh cu balikeun bae alus aura na iya ba tah sok balikeun tah
halus kieu mah. Awewe ge yakin. Bener mah itu? Bener geus tuh kitu wae geus. Asa ngararaco. Tah, aya nama syarat teh geus kepenuhi kabeh. Mohon, Bah. Ka awewe mana ge paten geus, moal gagal. Bener, Bah. Pake wae helm kaos kitu ulah dilepaskeun. Itu serius, Bah, itu? Serius. Oh, nyatu bah gitu mah. Sok, kalem, awe mana lagi bisa. Bah. Lor. Cilor-cilor abah. Tinggal lor tuh. Abah cilor-cilor wae. Itu tuh tinggal itu situ. Cilor-cilor abah, abah. Gimana emang teranem po itu tuh tinggal itu. Aduh, abah cilor-cilor wae. Goblok teka kahangan. Tinggal itu tuh. Bisa deh, dukun kurang layangan wae. Sieun, dukun ngaco. Kok beda terlalu layangan? Bisa lumayan nih, eh. Persyaratannya amplop, eh, kopi ah. Nyete. Pingsan, ngaco, dukun teh.